Tong ditiup atuh sirit. Ajang naon, Bos? Urang ngepet to. Siapa teu ngepet? Oh, gunting kertas batu. Lain sirit teh jauheun. Dengekeun aing, dengekeun. Kan kita aing berubah jadi babinya. Si aja galilin di dieu, tong sina pareum kade. Aing jadi babi ke salilana. Ah, balik ka warung lah tuh, Bos. Ek naon ka warung? Ah, bisi pareum lo ieu aya gantina gitu, Bos. Nya moal bisa tengkurak kudu lilin dieu. Asa tong ditiup we. Oh, ditiup, Bos. Ulah Toto ulah. Geus lah ku aing lah, sia nu jadi babi, aing jaga lilin di dieu. Ah, jadi ucing bisa teh, Bos. Tok sok rupa-rupa sih teh, nya ucing ngepet. Sok burukeun lah, keburu sahur, keburu harudang ke. Sok peuleumkeun. Sim salabim jadi apa? Jadi babi. Terus kumaha, Bos? Asup ka imah buru, keburu beak lilina. Siap, Bos. Wih, loba euy. Tah, ieu kakarek Toto anak buah aing. Hah? Sanes abi mah sanes Toto. Igun, babi ngepet. Hah? Babi ngepet. Ori dong. Kenaon sih tadi dieu? Poek, hayu mending lu jeung urang hayu. Kalem aya udun mah Magnum Blue. Hayu. Ah, iya, Bos. Hah? Tong dibojeng jelema Toto tengkurak.